Kunaon Gusti makin temunurkan heula cing abdi teh bere waktulah wakamawat sajam heula we 2 jam. Abdi rek ngabagi-bagi deui harta tuh nunumpuk sakalo teh kadongdor ajuring beurit. Aya lagu rek modar kakara eling geus ditembokeun adab jeung siksa. Karana geus ditinggalikeun azab neraka ku Allah. Kaduhung teuing dunya nu dipeka kabanggaan keur hirup teh teu disodakohkeun ka fakir miskin ta kitu. Tah karasana mah dirinya ku Allah ditolak, bade Firaun ngaku-ngaku jadi pangeran. Ketika rek cabut nyawa iman heula geus nempo azab di Allah. Iman Gusti abdi ayeuna mah. Saur Allah kadongdora sia. Aya iman lagu modar. Aya iman geus azab nyampeurkeun kitu saur Allah teh. Matak ditolak ku Gusti Allah imana eta Firaun tidak ada maaf bagimu saur Allah. Naos anu ditolak karena si eta keur hirupna bangkawarah nentang ngalawan Allah. Lamun manehna teu ngalawan sabenerna bakal diselametkeun Firaun teh ngan keur hirup ngalawan. Buktina nu diselametkeun Nabi Yunus. Nabi Yunus dihakan ku lauk hiu. Dijero teh zikir. Kumacara hayang balik ka dunya. Naon dikirna teh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dakeur hirupna sok dikir eling ka Allah. Akhirna mah diutahkeun deui ku lauk hiu teh hirup deui ka dunya deui we. Lamun Firaun keur hirupna iman da moal tarita bakal di apa kaluarkeun jeung dijait deui tina eta apa lautan mere teh hirup di dunya ngan keur lagu maot imana teh jadi maksana kieu getol amal ibarat teh ulah kakolotnakeun lagu sakarat kudu keur sehat jajag waring matang nu di alam dipuji teh keur sehat keur jajag waring kas keur sagara raos keur pahit daging pahang tulang tah kitu nya keur hayang beunghar keur loba duit tah eta kondisi nu alus dipake diri dipersembahkeun takarum ka Allah subhanahu wa taala. Jadi hirup teh keur Allah, maot keur Allah, hirup keur Allah kitu nya lillahi rabbil alamin.